Tilu urang Pamayang di Cidaun, Kabupaten Cianjur, kata rajang lambak sagara anu jangkungna 8 meter nalika rek ngajuju kapal bahan Basisir Jayanti satutas balayar poe Senin berang. Dua pamayang salamet arisa urang di titeuleum tuk tepi kekiwari tacan kapagi laratanana. Kiwari parahu anu dipake balayar ku pamayang tiluan asal Cidaun Kabupaten Cianjur katarajang deui lambak sagara anu jangkungna 8 meter di Basisir Jayanti Cidaun poe Senen mangkukna. Dua pamayang salamet nyaeta Jajang jeung Wildan turanu saurangna deui Syamsul tapi ka poe Salasa tacan ka panggih Balukarti teuleum. Eta pamayang anu tiluan teh warga Kampung Cibeet Desa Cidamar Kecamatan Cidaun Kabupaten Cianjur. Cek Jajang, salah seorang pamayang anu salamet, harita dirina katut baturna duaan kakara beres ngangkat jaring jam 4 janari turtamulang ngajug-jug ka Pelabuhan Jayanti. Tapi di tengah lalampahanana, pepedut turun turta jarak tetenjoan ka Cidaheureutna. Telila ti harita lambak anu jangkungna 8 meter narajang parahu anu ditumpak kanana. Meh sajam leuwih parahu anu dipake balayar ku dirina angkleng-angklengan dioyakeun ku ombak, tapi ka antuk nati balik. Awalnya saya ya setengah empat, saya angkat jaring ya, langsung mau pulang ya, beres setengah lima kan gitu. Saya kan itu kabut, jadi nggak kelihatan ke pinggirnya gitu. Pas saya jalan minggir, mungkin minggir, pas saya lihat itu lihat kan udah laut begitu. Pas saya mau belok lagi udah ketimpa gitu. Oh udah kena gelombang. Tempat gelombang gitu, langsung tenggelam. Ya, anak-anak ya apa terpisah gitu. Pas saya naik lagi, anak-anak dekat ini perahu, kata saya gitu bilang. Pas datang ombak lagi, saya jauhin lagi, takut ke itu ketimpa. Ya, dijauhin. Oh, takut ketimpa lagi perahu. Perahu saya loncat lagi, saya tergulung ombak ke bulan itu jaring. Saya berusaha untuk keluar ya, itu jaringnya diputus-putusin. Ya gitu. Ada berapa orang kan di situ? Tiga orang. Iya. Pas itu saya nggak dengar lagi anak-anak yang dua, cuma saya yang menyelamatkan diri untuk saya. Nalika kejadian eta pamayang anu tiluan teh saharita racleng tina parahu turta papisah alatan pepedut kandel turta ombak gede. Korban dua anu salamet saharita nyalametkeun diri muntangkan awi anu tayalian tiruruntuk parahu anu burak-rakan. Ari pamayang anu saurang deui Syamsul titeuleum tur tepi ka mangkukna tacan ka panggih. Di sapanjang Basisir Jayanti, petugas polisi jeung TNI diwebegan ku warga di sabudeureunana masih maluruh laratan korban anu titeuleum. Ari parahu anu ditumpakan ku eta pamayang tiluan teh burak-rakan di sisi Pelabuhan Jayanti. Heri Setiawan, Bandung TV.